setik emang. Langsung deh serak. Serak anyar kan ya. Ya asup ke tekudu. Pas. Ya lah anu lah kadieukeun. Pasnya. Rada gitu kan. Putar kenalan oh iya geus asup. Tadi silama mebas baudna. Putar-putar. Beri muter. Terken. Ya. Terus. Kira-kira we mas seseut pageu. Heh. Seseut. Tu muterna ka dieu. Geus. Seseut tarik ngajerok, tarik. Mah itu nanaon eta mah make ieu iPad ka dieu engke mah tah kitu tah kitu mana setes bensinan mah bari pae kun ngadorong jauh nya gede banget.